Sore di daerah Pamalayan, Ciamis, Jawa Barat, bro. Palawija Bonteng geus mulai laliar nguniang hararejo ngararambat kana awi. Bonteng ngalawan kadu, pasti nu eleh kadu ngan mustahil menang bonteng, tapi mustahil ngalawan kadu. Nu pangajian agem kasatiap penjuru baldatun thayyibatun warobun gopur, bro. Anu ke langlayangan dina galengan sawah langlayangan asik. Nu pangajian tiap penjuru nyaangan lurung kalbu anu peteng. Pare kakarek ogenan sababaraha poe, bro. Palingenan mingguan. Di batur panen di dia masih kene para rendek kene pare, bro. Cola tuh bisa nyieun sejarah di jembatan gantung. Cola tuh bisa nyieun sejarah anu jelas. Siga jembatan Jajawar, Mang Jaja jeung Biuar. Ngan anu jelas mah ieu jembatan Cileueur anu ngabatasi daerah Pamalayan jeung daerah Kampung Sejen, Kampung Sule. Saya teh kadituna ke arah Kampung Sule. Gitu, bro. Cai Cileueur, laleueur, batuna laleueur. Mantak di Soledad. Di Soledad hate ku sabab batu-batuna laleueur. Jadi palalaur di Soledad hate, bro, di seblak. Gitu. Di handap panileman, bro, nilemangut, bro. Cocok jang nguseup, bro, berem panon berem. Ta ieu teh jembatan gantung anu ngabatas antara Pamalayan jeung lemburna Sule. Sabab kadituna aya Taman Sule, bro. Meuni laliuh tu tempatna ogenan. Cocok aja nguseup nilem, bro. Make geleng, bro, eupana. Sora aworna cai ngagulung ngajadi hiji jeung sora pangajian anu nyaangan hate anu gelisah jeung ngacacang. Lamun di tengah-tengah jembatan Cola macakeun puisi sok sieun disebut seniman lah. Seniman anyar lah, seniman kajajaden. Sabab buuk Cola henteu jabrig, henteu gondrong, jadi henteu pede lah macakeun puisi naogenan. Padahal mah alus pisan di dia dina gemericik air Sungai Cileueur mah ngamacakeun puisi. Gitu. Pastor, sabaraha harga cinta di dieu? Gitu lah, tapi dah sok sieun jalmi anu rada saalit hareeng disebutna lah. Teu pede macakeun puisi na ogenan, teu pede, bro.
Wawan Iswandi dari Linggasari dan Desa Utama, Ciamis, Jawa Barat, Indonesia melaporkan.